Para mitra anu mulia, wilujeng tetanggamu serang acara matuh dongeng enteng pambogerahman. Mang Jaya sapara kanca badan raskun hanca dongeng mukatuna carios nyambung judina hayang dengar. Ye dongeng para mitra karangan kileca ayuna nincak bagian katulipudin. Manganya ngakun mugi katampi talenta binahan carios nyambung judina hayang dengar karangan kileca dina bagian katulipudin. Bareng jeung kaayaan kitu para wargi, di luar harita geus loba jalma malah ngajimbung awewe lalaki kolot budak. Lantaran beja tatalepa kaunggal jalma ya di imah Mang Kambing aya ribu, sababi iting gegerawan ka tatanggana menta tulung. Coba Mang Kambing lumpat ka Pak RT laporan yen di imahna aya ribu. Puguh basa si bahil geus karimpus teh kadina geus loba jalma, supa RT kajero dibarengan ku sababara jalma. Di antara Haji Burhan tua kampung lebe jeung kokolot diana di jero pinuh tapi buru-buru dibuburak ku tua kampung ngarah teu heuring teuing. Anu teu aya kapentingan mah leuwih hadalah lajeun di luar we. Jeung deui kade sing hati-hati eta geuning loba buka bubuk kaca sok ka luar ai teu perlu mah ngareuna we barina oge. Tua kampung jalma-jalma malunur iwati para sesepuh jeung pangurus. Kabeh narangtung sabab kaayaan di dinya katsida acak-acak kanana, korsi jeung meja ancur bubu kaca ngayang matak paure sim kacungkur. Mang Kambing kumaha ieu teh mimitina iteun, abad aya kajadian anu satia ancurna atuh, sok terangkeun. Tua kampung nanya ka Mang Kambing, nuboga imahna kabah jari jeung kabaladna. Can aya nu waninanya malah Haji Burhan ge kala olohok bengong, melong ka salia bari pinuh ku pertanyaan. Dina hatena can wanita carita ari Mang Kambing pok ngajawab. Cio katua tadi teh kuring teh kasemahan ku si eta teh ngaranna si Bahil. Barang keur uplak ngobrol jugu-jugu anu lulu laluncatan ni kaburuan. Ari direret marawa bedog jiga rek ngagarong saterusna nu tiluan arasuk ka jero. Sarta narajang ka si Bahil kuring kungsi nyegah sangkan ulah aya kajadian kieu. Tapi kuring kalah dibabu ku Tamang jeung ditonyok ku si Salia. Tak itu mimiti nama ari sabab musabab nama kuringnya poekeun ieu teh. Sarerea ngahuleng, puluhan pasang panon melong ka salia terus ka si Bahil jeung Inta katut bahjari. Nu ngariung harita keneh lila-lila pok deui tua kampung nanya ayeuna mah ka bahjari. Ayeuna kuring rek nanya, kasemah nu tiluan naha saha anjeun teh atuh nanaonan kumawani riributan di imah batur. Nanti boga kasopanan teuing kawas leung kolot coba jawab naon sababna. Bahjari narik napas panjang. Humasa ari dikitukeun mah tapi da boga alesan tangtu. Sarta geus sadia pijawabeun nu gampang pok nemalan kalayan tenang ka dene ku sere. Kuring boga bokalna mah. Barudak nu duaan mah kuring tanggung jawab ieu sabab kuring nu ngaduna. Kuring humasa geus nyeun kaributan di dieu. Sarta humasa teu sopan. Mari wakilnya ngaruksa kadu boga imam. Tapi niat kuring nusanya nama lain rek ributan kita. Oge lain rek ngaruksa. Ga imam watur, tapi kuring rek nyewak jalma jahat. Rek ngalipung begal derot. Sakalian rek nyewak nungaran kami. Sebab mana nga dosa engko jeng si begal. Bikin ngala nyawa batur nukin tua te dosa. Bikin jelas nama kuring perlu nerangkun sayuti. Ia jalma gus kuring kuste ngalana memang bener. Si Bahil. Mana nga tu boga lemur. Sebab cucunya di leweng dina buha. Pagawaianna ngabeda ditegasin modifikasiin ku balarea. Si Bahil geus lain sakali dua kali mangan jalma nu teu boga dosa. Tapi geus walasan kali nu ka nyawan ku kuring bungkul. Malah mah bulan tukang gas mateni warga lembur kuring, nyatana adi buling kuring nah yeuh. Kaharana Inta nu duluna dipayahan ku si Bahil. Sajaba ti kitu aya kajadian anu hayu keneh. Nyatana kali kamari si Bahil geus coba-coba rek ngalanya wana jan salia. Mangkapangi ku kuring sarta hari dagana disegah. Alhamdulillah salamet sarta ayeuna manehna mimilu ka kuring. Ikeu debak si Bahil. Atuh saja barang teu kitu si Bahil geus nyiksa jelema ngaran sahuri. Manehna tukang lintar. Basa si Bahil pali ditulungan ku sahuri. Tapi nu nulungan mah dipalingkeun sarta ceulina dikeureup. Tah, di manehna kuring boga katerangan yakin. Yen si Bahil ay hubungan jeung si Kambing. Nu matak ayeuna dijungjung ka dieu. Babarengan jeung si Salia. Nu kabeneran wawuheun. Ayeuna kieu kajadianna. Sakitu katerangan di kuring. Hambura we. Kuring geus ngariweukeun ka urang sekarang dina raraga nyawa ku jahat. Cek Bahjari. Nya
harita panjang lebar malah bari pepeka tubuh sarerea menimah leundang serakat kuruas mangkamin ngahuleng tunya ngabakal kitu jadina Haji Burhan jeung Ali Rohman parang aya murleng kasibahi jeung ruas ngadenges saliarek dipaehan tapi teu nyarita rek nyarita teu kaburu lantaran tua kampung pok deui nyarita kabakal. Oke, kitu ari sadereng sajenengan atuh. Di mana asal naon sababna ayeuna bisa tepi ka dieu bari nyaho kasibahi? Ngaran kuring mah di ditu mah bae ari. Aye muring kuring ieu teh. Mun ngaran Inda, eta jam salia muring kuring ka kala di aku murid. Oe kamari. Lemur kuring di waru malah mun percaya mah jadi ieu teh ku rakyat dipercaya jadi tua kampung. Sarga ayeuna mah nang panjen di balarea yeung kuring kudu newak sibahi. Igun ngajaga keamanan sarerea. Hari panang udang-udang si Bahil tadi isi terangkan. Yang mana jalma jahat, mungkis kacida kahotna, loba dosa. Sebab minum materi jalma tak gitu. Jawabah jari tengah rasa kagok atau asa-asa. Malah nyari tanah tegas naker. Jadi gitu. Dua kampung ngahulang terus nyarerep kasih Bahil. Nusa jenjempe sejak kasima pok Haji Burhan nyarita. Namun gitu caranya mah urang teh ulah wakan udin teu bener kabah jari jeung baladna sabab eta teh yakin ngabelaan sarerea milu ngajaga kana katentreman sarerea atuh saja batu kitu geus ngabelaan ka jam salia nu geus jadi aku jadi murid kuring ceuk Haji Burhan mihak kabah jari tapi kituna teh lain jumeh aya salia tapi bener-bener dumasar kana hade jeung goreng. Dan yakin si Bahil geus nyeun kajahatan. Rek nala nyawa salia pantes nanajan kubah jari dicangkalak oge. Malah kumanehna ge tamtu ditewak. Berarti Pak Haji memang kitu kuduna. Satadina mah kuring teh leuwas bisi aya garong atawa rampung ka imamang kami. Tapi ari kitu carana mah teu naon-naon tamtu kuring geus nyeun kubah jari jeung baladna. Ngan kuring jadi heran nanaon hubungan jeung Mang Kamin ieu. Ketua kampung bari ngarewet ka Mang Kamin neneh aya nu nembalan pok bah jari nempas. Kuring oge sanya na macan rengse pagawean teh sabab nyewak si Bahil ka kala rengse nu kahiji. Nu kadua na hayang yakin jeung hayang ngagua Rusia nu sanya na. Naha naon tujuanna pan rek mate ni jang salia. Dina hari ieu tangtu nu kalibat teh si Bahil jeung si Kamin. Nu tetela tadi keur ublak ngabadami. Bulan terang itu kuring minta izin kasarerea umumna ka urang sikadang jeung si Kamin rek ditanya ku kuring. Nah tina naon rek ditanya wah sabab memang kitu kuduna supaya sagala rupa ka arti jeung kapanggih nu jadi sabab-musababna. Tah kumaha ayeuna kuring masih janyaksian tua kampung ngidinan pisan atuh puguh Mang Kamin meni tias manehna bingung ku kaayaan harita. Nu jelas ngarugikeun ka manehna sabab masalahna bakal kaguar hareupeun balarea. Jantung Mang Kamin ratu hati deg-degan bungut nasepak. Hei kami, ayo sindukun ka kami. Bah jari ngagupayan ka Mang Kamin sorot panon semuhurung jeung kawas nugala. Lantaran hati bah jari kerumejuhna panas. Bubuhan ahli gelut tukang begalan ngan untung sakal salilana ngabelaan bubeneran. Mana wadih naon gitu, Mang Kamin gugup nulalajo heran. Malah diiting colohok dengar tiku pola salakina. Sedengkeun si Bahil geus taki-taki rek ngabejakeun Rusia misalnya. Kami, aing datang ka dieu teh lain kabawa kunci leungcang. Lain ki kaing kucai ki, tapi aya maksud nu dangtu aya niat nu nyata. Kulantaran kitu mah kudu bebeja terus terang ka kami. Naon hubungan jeung si Bahil teh? Aya hubungan naon? Naon sababna yang ngalak nyawa jam salia? Hok jawab kumaha? Bah jari bari melong ka Mang Kamin. Ubu Mang Kamin beuki gugup sabab sora bah jari ngagambarkeun gemes pisan. Matak soak ngadengekeun yakin boga sora nu hade pikeun ngaruntagkeun hate batu. Komo keur Mang Kamin anu rumasa boga salah tumerapna mata kasih. Kayu hubungan naon-naon bah mung wawuh we wungku. Dilahar ini diwawuhna. Anjar teh jawab Mang Kamin beuki ngeleper. Dina urusan naon wawuhna. Bebe jangan berjalan sama Pak Inyaho, si Pak Hilda terlalu bawa ujung kurang lembut. Namun lain urusan kejahatan, mah. Bapak-bapak bawa sakun di begal, Mang Kamin beki gempur. Terus kumaha. Pak
jari bekinya dakuin mangkamin kasih mak. Tuku kumaha. Sari ya, tuku kumaha mak. Bukin nasi bahi los-los lagi. Dan tu ayah urusan jumanya. Sabar saja bati gitu mana. Bisi mana tinggal. Si bahi itu kesempatan ini balas sanjar mak. Sada kamari rek mati ini jam saya. Saya bati gitu mana ini habis nani ayah si sahuri ulang si buruk. Di palitin kawalungan serta cerina di sumbungan sebelah. Kasih sahuri jas bebek kakak kami. Yang si bahi nyabit-nyabit urusan duit yang ngomongan kami. Cina ina. Aing rek nanya duit naon kata jeng urusan naon. Yang si bahi. Namuruhan mayan si saya. Mang kami nafuleng para mitra bengit na pias ras inget kena omongan si bahi yang dibulat beli. Ras inget kena celin tadi dibungkus. Mang kami jadi lemah hati. Tuwani nyari tadi jeng tuwani terus terang sabab era kubalarea pun kumpul dirinya. Ina kaya kangang ulang. Jawab nu bener aduh. Nah nyamanya gus murungkan bisa ngarapati kasih saya gus murungkan. Dibuluan sabara si bahir. Si ingat celi nu dibawa ku si bahir yang celi si saya. Tapi celi si sahuri. Nu nulungan si bahir di walungan tadi. Cek bah jari beki ngajelaskan urusanan. Kukumah kami beki KPP jelani ngomong. Berkitu celengkeun bah si bahir nyarita sorat tarik kadenge ku sarerea. Kudu bawa jerat lah. Aing mah teu rumah sareng ngomong, kitu mah. Geus we si kami ponaran sabab mita maehan si Salia di manehna. Aing diburuan ku bisa tumbuh bersama manehna kembalinya ka kota. Malayna ge mere di duit anu jang dikeun sabab aing bebeja si Salia geus modal. Geus kana dibere ceuli nu meunang ngeureut ti tukang lindar. Dan itu teh ka ieu mah geus hukuman. Jadi sieun aing mah. Oh, si Bahia ngomong matak patin puringkak bulu-bulu. Sabab omongannya ge jiga nu teu dipikir heula. Jenggis ingkar tina rasa kemanusiaan, puguh sarerea meninggal jenghok bakat kuruas. Omomang kami mah ngeluk tungkulir buruk minang mabuk, kasihah nasa kaligus dibongkar ku si Bahil, anu memang nak teboga kasihin ari si Bahil mah, sama bis kagok asong kapal. Jenggaran itera kapalang, kapalang belang kagok berontok kapalang belang deh. Tenu dipika berat, tenu dipisian dibibirang. Beda di jeng mang kamin anu butuh keneh ku ajen diri dari jeng teu bisa nahan harga kalah ngaragragin ajen diri ku jalan ngalampahkeun kajahatan tapi najan kitu ge hatena mah panas ku omongan si Bahil nu geus ngabolehkeun rusiahna sedengkeun si Bahil sorangan loba pisan kasalahanana pok mang kamin ku ingat di rumah sanu buku mah si Bahil teh bangsa kerot. Alaman umaling duit di jam dulu, sawatara tahun katukang, ya manehna. Tanya kini kagini sudah ada mal burung aku. Maksud namang kami teh rek ngebejakin kabal area khususnya ke Kang Dudu. Ini umaling duit Kang Dudu teh para mitra si Bahil, tapi si Bahil pinter nempasnya. Bener, kuring deh umaling duit si Dudu. Tapi si kami deh, misalnya nama garung-garut. Duyutin pengakuan manehna ke kuring. Eh kita tewak, selop harta banan lu dipake marah anak pemajikala deh kabel dia menang ngegarong dan itu. Mun inges masa dibentar gelap mang kami teh kita teh para mitra. Sabab tinggana si Bahil bakal nyarita nepi kapal bahdinya. Langkani dina kaayan daria kantue bakal dipercaya ku kabeh jelema. Sedangkan pengakuan maning nakasi Bahil mah kabeh dia bohong malulu. Dan memang mang kami tara ngegarong. Sebab lo bahar tabana gemenang munyum, tapi mang kami tidak bisa ngabdi. Gis kapeten ku omongan si Bahil nuwani dina nyaritan, para ngerik ngaromong dey pok bah jari nyentak ke hui. Bangus, aing mati ni tak bayar ya batot dulu. Aing mananya kenisanya nang inaan pangakuan si kami. Jadi aing nama yakin si kami, tapi ngongkosan ke si Bahil pikir ngalah nyawa si Salia. Sehukum agama, nunit amayahan lebih berat hukumanan abad dan wajah lanjut. Tak ulang bareng itu aina pisang si kami merek dibawa ke kota bareng di si Bahil. Merek disetor kencan wajib. Jadi saat itu putusan kami, ayo indah. Gusur si Bahil, udah bawa kan wajib. Tadi yang saya lihat bawa si kami indah. Kunang setorkan ke polisi. Cek bah jari balik tukunyuk merentah ke anak buah. Minta jeng saya terus gerak rek ngejalan pin parentah tapi tuah kampung ngahalangan pok lului nyarikan. Ke bah ulah wakati itu bah. Kuring boga hak pikun ngajukin syarat.
Sabab hade goreng emang kaminte rakyat kuring, sabab kuring di dieu teh dipercaya jadi tua kampung. Jadi mun mangkamin wayahna tinggalkeun heula di dieu, lain rek ngabela anu jahat ngan kuring boga hak pikeun ngajukeun usul. Tah kuring ge boga ngabela anu jahat. Nah teu naon teh usul naon nu kaharti mah dangdut tadi mah aduh. Urusan mangkamin menta supaya dibereskeun di dieu. Sabab tuduhan ti si Bahil teh yeun manehna garong-garong, teu aya bukti. Kuring wani ngajamin yeun mangkamin karena garong, malah tara maling leutikan. Oleh matara tara maling leutikan-leutikan acan. Salila ku kuring jadi tua kampung, kuring can ngadengin ngeunaan hal eta. Jadi tuduhan si Bahil teu bener, eta kahiji. Atuh kaduana ngeunaan hukuman tina nitah mateni memang mun geus hasil mah beurat hukumanna. Tapi macan hasil dapandang salia dia bergerakannya. Tah kulantaran kitu sok sanajan mangkamin boga niat jahat wayahna. Tinggalkeun di dieu teu kudu dibawa ku bahjari. Masa kitu usul kuring. Ketua kampung ngabelaan ka mangkamin, tapi lain hartina ngabela kanu salah. Ngan hayang nyaho heula seluk belukna. Bat aya kajadian kitu sabab ti samenehna mah memang teu aya tanda-tanda kajahatan. Estu tengkrem jeng aman, aribah jari ngahuleng teburu-buru nemalan di omongan kitu teh. Kok deui munyarita ayu nama Haji Burhan. Bener bah jari, kuring geus satuju kana usul tua kampung teh. Ngeunaan mangkamin tinggalkeun hayu di dieu. Sabab di dieu anu salah ge jeung anu jahat moal dibelaan tangtu bakal dihukuman. Ngan wayahna moal dipasrahkeun ka Abah. Atuh saja batik itu jangan bisa lihat teh sanyana mah murid kuring, geus tahun-tahun diajar di kuring. Jadi kuring ge boga hak pikeun milu nguruskeun sarta bisa milu ngadakwa kanu merdasa ka manehna. Tapi ieu wayahna tinggalkeun emang kamin teh. Kitu ceuk Haji Burhan. Bingung jeung mah kumaha aja saya. Nah bener ieu teh guru Ujang. Mah guru naon atuh ka jalmi ieu teh? Bajari nanya ka saya. Mbah, ente muridnya bapak haji, guru ngaji, teteh. Oh, gitu kumahati sayang aja. Sebab gitu tak apa minta ulang di sini. Yang si kami itu udah dibawa, cek ulang, belum dibereskan di sini, cek. Yang kumah apa mati dan ulang? Bajari nanya ke saya. Nah, yang mau ngabah lagi rumah ngelangkungan. Iya, apa si kami itu si bayu deh. Ada urusan ke ujang, barangnya yang ngabih ngasih ke ujang. Ini kumah sih ke ujang ke barangnya. Dengan murad, orang yang dakwa, kita mau kumah ujang, kita mana masih kami. Kali si bayi lah, buah dunia ditawar, tetap dibawa ku Abah. Saliana huleng, hari jalma-jalma nunga gimbung didinya, kabeh melong ka salia. Sabab putusan ngeunaan mangkamin aya dina reta salia. Sedengkeun Haji Burhan jeung Ali Rohman ngaharepkeun, sangkan salia ngahampura ka mangkamin, narah urusanana teu kapapanjangan. Red salia ka Haji Burhan dina sorot panon katempo si Janumenta bong bolongan. Haji Burhan surti para mitra, kumaha atuh Haji Burhan harita para warni. Haji Burhan cuma rios, malah eces tembres jentre pisan. Ujang, munitilik dina urusan ngaji, ujang teh murid bapak. Kayaknya bapak rek mere bong bolongan ka hiji murid. Muga-muga jadi bahan pamikiran pikeun nuju kana jalan bener tur lempeng. Ujang tadi diancam pati ku si Bahil, jalana atawa dalangna mangkami. Tapi ujang ditulungan ku Bahjari jeung Intan nu kakekat nama ditulungan ku Allah. Tayeuna lamun ujang rek nurut ka bapa leuwih hadeuhampura mangkami. Keun bae nu niat jahat ka ujang mah teu kudu dipikiran sabab Allah salilana marengan ka jalma nu sabar jeung takwa ka ajeung. Ulasieun ulakeun, ulasieun bupati jeung ulah sok nuneun rasa ceceum ka batur. Keun bae niat jahat mah dangkege meunang wawales nu satimpal, nyatana kalakuan keneh nu bakal ngahukumanana. Jadi urang mah salaku manusia semoga hak bikin ngahukuman ujahat pasrahkan ke Allah. Yaki tuari cek bapak mau ujang perkara si Bahil jeng mangkamin kebaik.
Ular di pikiran anggur mah muji syukur ka Allah, Ujang masih ken mitang tayungan. Nyajan nyawa Ujang pada ngancam oge. Hari Allah tengi dina mah tetep masih kene kumelenang di alam dunia. Sedang nu bebela ka Ujang teu oleh aya najan teu wawuh oge. Anu ngabelaan teh geuning aya tapi Ujang. Pepeling Haji Burhan. Kadenge ku salere kusah kusalia jeung kusarea. Ngagimung meni jempling kabeh ngabandungan kana eta wejangan. Atuh meni ngarareng tingraeng hapamun lugina kabeh panuju kana eta pamadegan. Salia teu wani baha langsung manehna ngajawab tegas. Nah, nuhun Pak Haji, abdi bingung nampi eta wejangan teh tapi abdi saja tumut we kana eta wejangan bagi parantos kartos rengkang ngartos sagala pina oge. Emang leres abdi teh tos sering di ala nyawa ku batur, bawa ku jami, bawa ku siluman. Ini Allah teu boleh nulungan. Ari jalanna mah rupi-rupi, malih mah aya hiji kajantenan nalika abdi wangsul ti dieu teh. Di jalan di lesan kebon rawung aya nu bade mah teh ini, mana ngabongohan ti tukang. Anjeun teh teu nyana mah teu ngajerit minta tulung ka pinggang ka palapah kawung geuningnya. Tukang lantaran mah abdi teh ditulungan ku palapah kawung, anjeun saleusna mah disalametkeun ku Allah. Tapi itu nu karaos ku abdi teh janten ayeuna mah kada tumut we ka Pa Haji, abdi mah abdi ngahampura mun teh dunya akhirat ka Mang Kamin. Geuna ti malik mah ca ambulan 14 teh gandar ka kaitan teh catang subahan, teh tunggu sirungan. Abdi katuju lamun Mang Kamin ditinggalkeun. Nah, nyangakeun we ka para sesepuh di dieu nu lagung kaos sareng lagung kawasa tapi itu Pa Haji. Alhamdulillah. Nuhun jang salia, muga-muga Gusti Allah ngaridoan tetep ka hideup. Anu sakitu hadena oge munga-munga kasalahan kami sing diampura ku Allah. Oge singaling sarta sadar kana kasalahanana. Cek Haji Burhan sarerea para mitra. Daria pisan. Apunten Haji Burhan daria pisan ngaduakeun ka sarerea. Nu ngariung nyebut amin. Harita teh saur manuk dah jari balita umut-umutan dua kampung bungahun paroman marahman. Sedengkeun Mang Kamin ngeluh kumpul bakat ku era wiwirang di kolong catangnya gedenya panjang. Cipanon murubut ke katahan bengut napias. Tapi itu gening bak umari pamadegan abah ayeuna. Cekua kampung bari nitip kabah jari memasikan umut-umutan. Nyari gitu caranya macam naon-naon si Kamin ditinggalkan kukuring. Tapi si ingat ya si Kamin guru diwarah. Yang ditalingakin ku sererea sabab tekadna serupa kitunya lebih jahat badan si Bahil. Nugis yakin tukang ngalakukan kejahatan. Sabab si Bahil maka ciri badannya. Mual matak bingung yang anak-anak sedang si Kamin. Hei saya ngabuk tiga anak. Bukina orang cikalan kaya lu nyaho yang si Kamin jahat tapi itu. Bahjari tetap tegas ngari panah panon mureleng kamang kami. Kaharti bahkin kuring itu tanggung jawab bin halimah. Kantu rek dibere pepeling jeung rek ditalingakeun sangkan ulah kitu deui. Jeung si Bahil mah beura bawa, baturing geus teu ngabutuhkeun perkara maling duit jang dudu. Geus kaliwat cen bae teu kudu dijeung pikir. Anu kalingitan ge geus sadar sarta narima kana kenyataan. Tapi sagala ti kitu geus kagantian ku duit minang panimu. Misalnya nama dipiceun ku dan salia teh, jadi ngantai urusanna. Tadi tu ka dieu ngait teh, jadi geus aya mah. Ketua kampung ngabelaan Kamang Kamin jeung mungkas urusan. Nya teu naon-naon pokona mah satuju kuring hasil. Hampiran kuring hasil satuju lah. Si Bahil nu jahat geus katewas ayeuna mah samemeh deui peuding kuring balik balik ka lembur sabab geus badang ngarep-ngarep budak lembur waru. Dileuleuyan ka sarerea habura ieu sakabeh kasalahan kuringnya. Bah jari amitang rek balik. Katika karage rek malengkah pok aya nu nyarita meninong toreng. Kaya bawa kabar hari kuring ayah pamenta. Serta kuring rek tumanya tu tempo korsi kabeh ruksa. Bejana mah hancur, mejana ge parabot sih. Sejena apa balata, koban bopo, coba kaca hancur, temuk ruksa. Cing dia, sanu salah, cing sanu tanggung jawab. Kan kuring mau ngibinan, itu balali, kamu can punggu urusan anak, ngenang ima. Orang jadi itu, para warung. Kami gegerewekan hari kate. Nyarita manehna keuheul nyampo ka ayam imah nu acak-acakan. Atuh para wargi nu geus lumangsung dijadikeun tempat pertarungan. Hal eta teh para wargi ngabeung ngarugikeun kana boga imah. Tapi nenek bah jadi nyarita pok aya nyarita horeng teh Mang Kamin.
kudu tanggung jawab mah kaya deui. Pokona mah lian ti maneh nu tiluan dimaksud ku mang kami tebah jari cinta atuh saya. Teu bisa kuring mah. Teu bisa kuring mun tanggung jawab mah sabab kuring mah di teh newak si Bahir. Mun si Bahir teu aya di dieu kuring moal datang ka dieu. Jeung di pangga si Bahir aya di dieu teh aya hubungan jeung anjeun. Jelas jahat, aku dan orang itu tanggung jawabnya aku bisa bahir. Coba nengang, ini tinggal ajak karung. Aku jalan nyala pun meja, tak gitu. Jawab bahir dari. Lih, segurin salah. Gimana salah, kemana bisa jadi? Bahir jahat, si bahir amak kinti narima dikitukin, tapi intanya rong. Jente, si bahir, jangan salah ke. Amin siap ke 4 kali, tanggung mulai kejadian dia. Ini remun siapin ajak meja, tanggung mulai kejadian karung. Dari ngerusak parabot kadang-kadang itu ngekudu ngajan-jana mana seki minta senarium ukur lalaje kaya nubi kamu tusin ribeng lah si Bahir beak si omongin kapan kau bengit ngegini ambakin kamang-kamin hintunya menikah serot bener mana kudu tanggung jawab iya sababnya jadi koko jenang mana kisah kau putusin kekumaha urusanana ya ketua kampung mereka bawa kenyuduhkan si Bahir pok di sini nyerita antian ku duit nih kalau mana minta di antian si Bahir kudu di sini dia tapi kaya duit kok gantian si Bahir ya cuma di dalam duit kok darah ragu bersaya mah salah sauran kini ngariung hidang ngadekitan ke si Bahir si jangan kaya ngabuk sikin kala yang jelas nah anak goreng itu kena satu kampret mengguduh satu buk tadinya dibikin kumang kanin saraya olohok sabang cekelah si Bahir loba duit nah demi bawa duit tadi akan Bahir kena gantian imah diisi ngadewang duit terus dibebaskin kena tukang muaraya marlong kadi iting bari pating saraya ngesiri sedang mang kanin ngajenghok sabab etan duit tegit di kukusan jes dijen pituduh ker siluman tapi tak ini bisa nyegah sabab dininya loba jalma bisi tamah wirang kobaylah. Jadi duga itu si kami ini duitnya lupa tapi si kami duit lagi. Seksi Bahir si Janu pasrah. Reki-reki aja tuh dipikir-pikir. Bahar dari ukur main haf des itu gak amikan sekali doi kasarerea. Sanges diinginan mah beramian dari mawabah bandang. Nuges nila di teangan inta jen salian uturkin pandemi. Bari ngawaskin si Bahir di si kabur. Tua kampung jen Haji Burhan. Ini bahar dari jen anak buahnya. Gagapin si sora pengeret muriang di sarana. Malah jangkrik jenggaan di serame di sada pasal malang tumpahurna. Lantaran hari pagi sebang si maghrib berangka ganti sebutin kawasi isma tak nyerap kana badan. Sali tinggal kemana ku bajari kapada kanca kaya lima mangkan menjadi rame. Lantaran tak biaya pun babadan nganinaan kejadian tadi. Tapi kulang kerangka sapi kuang si maghrib kapaksa sarera bubar. Nang tua kampung bus amanat kamang kami yang ke bada maghrib res datang dulu. Beri jalma-jalma barali sudah ini dijebah kusura adang. Di bubura kusura bedung kayang di imah mangkani gemping dey. Malah mata keun jenggi iman mata kusura yun kusun diisi. Komo neges-neges kayang di tepas. Nu ancur acak-acakan hati ngerede. Untungnya diitin amak kasalaki haus mereka. Kamu? Ya tekunang aku kayaknya nama. Ah, bilang begang satu kita lengkak na. Kek mangan kami, mana itu kami? Yang di naon sebabnya makin nikah makin si Salia ya urusan naon tuh ya kan siya maaf makanya ngagilir panona bengit ngabari si panon tuh tapi ngadengi omongan diitin kutu rei nafsu bengit sinus untuk menikah kerosok ngajawab menimawak ibing ya sudah gitu siya ngerisa deh kasalah kita ibu atuh kudu ngajainan segala-gala itu kasalah kita ulah kawas kabadega weh. Itu nyawa kan itu kirkawar jam pusing bapak wiliran di kolong catang nyari siya kalau kena bangka pusing saya ingin saha merek ngajianan kaman usah juga mana baru-baru batur macam kami ke izin kajal majangah tukang nipu ngabu bodoh ma kalau bajikan di suwani ngabohong di ngabu bodoh komo kan ulian ma bodoh naon dari kemana ngapa nunga menanggut kesok di pasrah sumpah mana gila kami gak bodoh juga bohong mang kami yang les desiun dari katohian ke pemajikan tapi mang kami itu sadar yang sadar rupa di kabokero itu kejadian tadi ya kami
Kamilah minansia tibahila oge yo minansia. Ya betul kebenaran boga salaki bareto tu dipangusahakin aina rajin maju bersemirang babadong garampong. Kita tegarong manitanya paingan atuh sok luas lewas sebubunggu. Janu heueuh rek kabalong ka kebon padama hit nagarong. Jadi sampe dia ngomong ke wah wah kue atau kumah dia deh. Tinggal jangan kasa laki bintudot ngelungan kasa laki mikir kali jangan gue cuma tunggu bareng yang lain yuk kalah beres ya kok berondok kapalan karamang karayang ini jain deh hampir sering sih rek mana anak terus kalah bayi bari nauge ngelus ya bono ke rumah tangga cukupin terus gue terus ngelakin kami ya oh kumah ukur bela daging ngungkut lagunya kasa laki lamun kerja dari di disenyang gina wiran masalah kami lu nyarekan awe pangeretan dia deh mangkami jadi mirang maring amok kadi isin alika teh rei di isin nafsu sabab disebut awe pangeretan sedeng maneh magus lalu bak korban dina mangsa-mangsa magus kalibat basa mangkami sambuga usaha naon si kami sama ngawar ngomong teh magus keeret naon si ansia teh kuain deh begitu maneh mengeret ke aing bahila tahun-tahun hidup tegabeg usaha dahar ngukur nengelkin pangeran itoha tapi kamu gak anak lima, saya pisan pemikirnya hari ini kakak ada buka jasa sakit itu terus ngikin ke kami ya dari jam ngebutin pengaretan masalah laki itu gak bergerasa rumah sak saya ngilang nawin ku ya teh untung namang kami jeng diisim silih sualkin sual silih walkin kesalahan mungkal-mungkal kejadian ibu sekaliwat ubu besi lila besi ram besi panas wana nasarwa ambak nasi nukurin kaisaah masing-masing di sekaliru sisimu amarah kerepas ya rongka bari nangkin sulih-sulih selat terpoho karena masalah itu tadi bakalah masih asin sesuguh sisi sana nah sore ya akhirnya para wargi mangkami ngabis-ngabis karena urusan kabung haram malah majlis ini tadi sisi bahia jeku mangkami di sentadu kayak geding ya gila ini di imahnya dulu setelah mawana naon sabuknya milik aing kata gue malah duit ini si bayi dihadirkan dia orang tadi bikin rasakin dulu mangkami kekerot nahan amarah panon melotot tadi isi misalnya nafsu nah malah nulak sangsen hei aing rek ini di imahnya aing mati suri kisih di maraka nukil panas kisih di amarah jadi ada aing mabalik ke inung dulu kok tadi makin mana sabe kasih iya tak kisih bayi tak kisi walabi isi nyokot jadi kasi jerok hutan kada warah di alungkun kana bengus mangkam alah kina kana pipi terus murad hari sate para mitra di peragran kana uri mangkam itu ngomong di terus mulungan eka duit serta di MP Pan Rapih Naker tuk kana sakuna terus nangkung agen melong kadi isi jadi jika ini sia dari kan pewakian mana bawa tak kasih iya bawa kasih iya tak bau dia ada gini ya bikin jadi neos ningalkin salah sini suka kamarek meresan kapakean keayang jadi gemping nupasya lekasan tapi keayang di rumah tetap panas kusini amarah hari tamang kami ngajenteng di tengah imah panon melong kalawang sama bersitu kurunya ngini ngirinkin adina ini dua katara ini cari nakdak sedih mempokolot na nupasya rongka jin era ku tatangana sabab mangkami teh bis kanyahwan jahat apa hari kuring ku di kamana ini nanya di marida curut-curut si panona besidu sedih jen bingung kaya papadana ini nuyun adina panon melong kabapana katara herang lir mutiara hati nempo kaya ngingin situ hati mangkami ngahlas wajir jen ngasa anak nusa situ matak si kawe suruman ingin mana maju tinggi di dia jeng bapak sebelum ini kain rumahnya kembali dah malah burung diurus di baraban omang kami bari melong jajan pun narasi minimin sinema dari luk sungkul akhir nabi dari tetap nilun adina ni dua nyatanya si abu jeng udi minah harulang bingung atu mang kami jempe si pikiran kumalayan kena angga diwat wanci maghrib ke ayah kehada halinghi langit sedun si jarak hujan jendri kawas ni dulu sedih bun ngalangsa kafila warga di isi nyukur minang dodoja dina kayang situ jangkrik jenggaang masih tetap perang di sarada pakai malam jen basirmu tapi kadingan aku mangkamin jen di isi nah jangkrik teh jen minum sirikan jaang jen maridang
nuli sedih jeung ngalangsa samangkana. Samemeh diucing ini timah burudula yang datang horeng rombongan tua kampung nugus janji tiduransen yang resdakan di ka imah mangkamin sikin ngarengsekin masalah tadi. Nu datang ke KRT alembe Haji Burhan Ali Rohman jeung Kang Odo. Samemeh ajan uluk salam mangkamin hideung mukasin panco bari ngabagiakeun ibarat. Mana carali kesakantrane ka tengah bumi lah. Margi ditepas mah ayang-ayangan sareng kalotor itu. Gus mangkamin, gus saraya kajero gus Darius dina korsi. Malah mangkamin gus merenah ngan samanya ngarerek sila ke anaknya sangkan arah suka kamar. Mangkamin kuring mualo baca rikan itu pugus sabab saja rupana gus jelas. Kali namarek langsung kena pokok pangkana. Hari mangkamin naun maksudnya nitah mati ni jang saraya sobi waler mang. Ketua kampung bener-bener sobol langsung kena maksud anu pokok. Hari kata sarawargi sadaya. Yo, saudara sama patua tadi menuju mangsa kuring galawora dina milih jalan sabentunya hau kana kayang somyana. Haliwa teka pegasi me suaran ketika tengah-tengah ke dalam kuring dipegat kubega muka berdiesin panyawan ngarana Cibahil. Nah terus cuma kuring hari tadi begal mangkanin duit mau loba rek balanya tapi kuring ke pasarah itu bae sama nyikin duit ngobrol hela. Ikin ngalelemu hatena sangkan Cibahil tegalak sein dari manhan ke kuring. Mangkani ngaran degula nyerikana ngareret kalawang kamar sabab kadenya sorak oper nilitutukun dan hanya kalawak sosnaset.